ieu. Assalamualaikum. Salam. Araya ya, araya. Aya bah, aya. Oh. Sugan we kebenaran nyampak ya. Segala-galana. Araya ya, araya. Aya bah, aya. Oh, lah hampura peuting-peuting gitu ya. Kumaha sehat bah? Alhamdulillah. Eta geuning. Oh, ieu teh hiji hiji teh di bawah we. Ini hideung kitu geuning. Lah, di dieu teh minangkana mah geus kaputus asa mawa kumaha kumaha kumaha. Aing geus kumaha nek dimikeun deui we barangna cenah ditagih teh. Heeh, lah ieu teh mending geus hideung kitu bujurna geuning. Geus dipake lila ieu teh. Eueuh, pas babaraha ditempuan teh ieu teh sabaraha hiji ka dinya teh. Lah ieu teh duh kumaha keur teu boga duit dieu teh bah kumaha wae tuh. Aduh. Heuh ti dinya kieu ayeuna ka dieu. Lain sabaraha deui hutang teh? Lamun teu salah mah teu setor-setor teh teu mare 8 poe kali 100. Berarti 800 deui nya. Oh, cing ayeuna kumaha aya? Oh, kumaha atuh bah. Ah, geus sabaraha poe teh nganggur teh bah. Heuh, abah teh perlu meuli barang meureun. Kumaha tuh? Cik eta lah nu geus jadi duit kumaha? Toran? Heeh, abah butuh lah. Butuhnya abah toran. Cing sabaraha lah. Ayeuna patatoskeun lah. Oh nya wani teh abah 800. Hah? Weh, gede toran mah. Sabaraha poe? Ieu mah buatan Jerman mah astronot, seperti astronot ieu mah. Buatan Australia. Pek 800 meureun mau hutang lunas tah. Heeh. Ieu sabaraha poe di dieu na? Ya karena kamari teh. Bawa ti ditu ti Saudi. Ieu teh. Abah teh teu boga toran teh di. Geus atuh mending ieu lah. Bisa dikempesan teh ieu mah. Bisa nya? Bisa dikempesan ieu mah. What? Abah teh ditilepan, heeh, dibeungkeut bisa dipanggul. Heeh, kitu. Tah ayeuna mah kieu. Usahakeun heula supaya biji teu heurin ka dinya. Justru eta keur nyeri cangkeng gitu bah. Borora ka bisa minakeun nu kieu, takutkeun teh bae lah, kerieukeun ke diburuhan lah. Ka bener. Teu teu boga duit. Diburuhan. Sabaraha buruhna? Kira-kira tah teh kita ditu 20.000 we lah. Ae lah. Heuh, tapi lagi di peuting ka dinya. Tambah aing 20. Abah di mahinkeun ka ditu. Eta kastrol kumaha? Ieu. Kastrol sabaraha eta teh? Kastrol itu juga nama bae lah geus lamedo ngayana kumaha 50.000 ge bae. Atuh geus lah jadi buka. Hah? Kalian we. Heeh, sabaraha sebenarnya? Palingnya nepi ka dinya heuh. Jika nama udah 20 ribuan mah atuh da jauh-jauh saking nyeri bah. Geuning heuh pahesean nya. Lumayan dia nyeri ieu mah. Sok. Paling ge nepi ka dieu 20 ribu bah. What? Seri ari nya. Itu di luar angkasa, pasangannya sih nanti dieu ah wajar teh. Oke-nya ieu mah jadi beuteung mereka cai heula. Orang akalan ieu. Oh, nuhun ieu kastrol ieu. Sok, duit 20 dia nuhun ya. Heeh, bae kake we. Encan duitna mana nya? Hah? Duitna encan nu 20 ieu balik di cai we. Ayeuna. Di kabur. Sok kodok teh tah kurangan lah. Nuhun apa? Ya, sok. Begitu. Duh, ieu mah melongo. Rek ngiu meureun. Ieu berhenti ngomong pesan. Kali ieu sirah teh. Ah, geus engke ngadagoan nu bogana eta dianterkeun. Ngeunah, ieu abah ning caya keneh wae teh. Heueuh, kalau dipikir-pikir kitu lain ge. Mah kieu we, nyaho barang di imah cok adaikeun we. Ah. Teu sanggup bah, mawana berat gitu bah. Kop. Jeung ayeuna mah jeung lieur geus we kirimkeun atuh. Heuh, atuh lah geus we kitu. Heeh. Kitu we lah. Murung Sok murung sabulan saha sabaraha? barangna? Sabulan 100. Heeh, bae lah. Heuh, geus atuh kitu deal nya. Heeh, What? Nyokot tadi nu ditagih teh video nu sabaraha ya. Ah, paling janji teh ya tadi 20.000. Tapi barang teh kabawa, duit keluar nagih bongkor. Huh,